Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, pikeun urang sadayana. Wilujeng sonten sadayana. Dinten kesempatan ieu abdi bade ngadongeng judulna teh Raja Leuweung Nu Bijaksana. Wilujeng nyaksikeun sadayana. Baheula di hiji leuweung anu lega tur hejo royo-royo, hirup saurang singa anu kacidak kuatna. Sadaya sato nyebut anjeunna Raja Leuweung. Sanajan boga kakuatan, singa teh kawentar bijaksana jeung adil. Anjeunna henteu kantos sawenang-wenang, sok ngajaga sarta nguruskeun sato-sato sejen. Hiji mangsa aya paselayan antara rusa jeung gajah nu rebutan hayang numpang heulana di walungan. Maranehna ampir wae pada ketarung. Ningali eta kajadian, Raja Leuweung datang tuluy nyarita. Saderek-saderek, cai di walungan teh loba. Mun aranjeun rebutan bakal rugi sorangan. Leuwih hade urang babarengan supaya sadayana bisa ngarasakan. Rusa jeung gajah sadar kana omongan eta. Sato-sato sejen oge satuju pikeun hirup rukun sarta babagi. Ti harita sagala sato leuwih akur tur hormat ka Raja Leuweung anu bijaksana.